Dok ngopi tuh dok. Ngopi tuh. Ih ngocannya. Tuh orang teh cita-cita teh jadi polisi nih jadi kieu nya. Nah, ingin dia tadi namanya pembalap apa jadi kieu pengangguran gua. Main jadi supir embus euy. Betul bos. Orang punya yang jadi iya dump truck kayak ya supir dump truck ya kakak kieu ya ngadaweul. Oh, ini tepuk pisan gua. Buruhanan. Ah, Biar aku kudu ngahayal mah heula euy. ya dump truck. Garut, Jakarta. Apa sih coba sih? Tolilet. Siapa? Aku juga. Papa.